Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngelajengkeun hancang garapan ngalogat kitab Syarah Sulamut Taufik bagian halaman 84 hancana wa khurujul mar'ah muta'attirah. Qala al-mu'allif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharaini. Amin ya Allahu ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa khurujul mar'ati jeung kaluarna awewe muta'attiratan barina anu make sesengitan atawa make minyak galibnanya sesengitan teh bima kalawan perkara tataharu anu zahir naon ro'ihatuhu ambeuna itu ema aum muzayyanatan atawa barina anu gigendingan bil libasi ku pakaian walau mustauratan jeung sanajan eta anu ditutupan bihaya sulaya taharu bihaya sulaya taharu kalawan sakira-kira henteu zahir naon sayun hiji perkara min badani hatina badana itu mar'ah walau bi idzni zaujiha jeung sanajan eta kalawan izin salakina itu si mar'ah ingkana celamun bukti itu mar'ah teh eta tamuru bakal ngaliwat itu mar'ah ala rijali kaharupan pirang-pirang lalaki al-ajanib pirang-pirang anu deungeun-deungeun. Aye walau kana tegasna jeung sanajan bukti naon hurujuha kaluarna itu mar'ah teh eta mazaujiha sarta salakina itu mar'ah. Qala baratus kadawu sallallahu taala Allah taala kana lafad waqirna fi buyutikunna. Waqirna jeung kudu misti atawa kudu netepan anjeun awewe fi buyutikunna di pirang-pirang imah aranjeun. Ae alzimanna tegasna kudu ngamistikeun nya an anjeun awewe buyutakum di pirang-pirang imah aranjeun kabeh. Wakila jeung geus diceritakeun ae kun tegasna kun kudu bukti anjeun eta ahla waqorin ahla wiqorin jadi ahli cicing wasukunin tegasna cicing wala tabarrujanna jeung ulah ngazahirkeun nya an aranjeun kabeh tabarrujal jahiliyah kana saperti ngazahirkeunana urang jahiliyah aula anu baheula ayeuna tadharonna tegasna ulah ngadohirkeun nya aranjeun kabeh zinatakuna kana papayas aranjeun kabeh wala tabarrujanna wala tabarruzanna jeung ulah ngadohirkeun nya aranjeun kabeh ada anjeun maha zinatakuna kana pirang-pirang kaalusanana itu mar'ah atana pinisa kunna di dia teh kanisa lirijali ka pirang-pirang lalaki kama sapertikeun perkara fi zamani fi zamanin dina hiji zaman qoblal islam anu samemeh islam wasihru jeung haram deui sihir sihir teh kaasup kana doraka dosa wawa jeung ari teu sihir teh lugotan ceuk lugot eta sarfu syai'i mengkolkeun dina hiji perkara an wajhihi tina jalana itu syai mengkolkeun hiji perkara tina jalana tadi narek ngaji mulai naon ngaji mending kena main PS umpamana tuluy mengkol tina jalana eta ngaranna sihir wasilahan jeung ari ngaran sihir cek istilah eta muzawalatun nufusi al khabisati eta narekahan pirang-pirang nafsu anu goreng biakwalin kalawan pirang-pirang ucapan wa afalin yang pirang-pirang pagawean yan sya'u anu bijil an hatina itu muzawalah naon umurun khariqatun pirang-pirang perkara anu ngabedah lil adati kana adat ngadobrak adat wa madhabul ulama jeung ari madhabna ulama annahu eta saestuna itu sihir eta hakun nyata bener ayana walahu jeung eta tetep kana itu sihir teh hakikatun ari nyata khilapan barina sulaya lil mutazilah ka mutazilah hayu sukalu sakira-kira ngarucap itu mutazilah annahu kasna karena kana saestuna itu sihir eta takhyilun khayalan wa tamwihun jeung carita palsu bohong eta mah mutazilah teh sok ngabohong-bohongkeun kana sihir teh mutazilah padahal sihir teh nyata ayana anapun taksirna mah tetep taksirna mah kusaha ku Allah taksirna mah da sihir makhluk teu bisa napakan urang teu percaya cenah kana sihir-sihir kitu teh teu percaya urang doraka ke hukum na kahareup kiranya wanahu jeung sanyana itu sihir eta yuktalu eta yaktulu bisa maehan itu sihir wayum ridu jeung ngageringkeun itu sihir maehkeun jeung ngageringkeun wayufarruqu jeung wayufarriqu jeung bisa misahkeun itu sihir wayajma'u jeung bisa
ngumpulkeun ngahijikeun itu sihir wa ghairi zalika jeung salianti itu nu kabeh. Wa ta'siru zalika jeung ari napakanana itu sihir eta minallahi ta'ala tetep ti Allah ta'ala tetep we ari nu mere tapak ma Allah. Bahwa sareng ari itu sihir teh eta kabiratun dosa gede inda Syafi'i munggu Imam Syafi'i tacek mazhab urang sadaya mah Imam Syafi'i anjeunanana berpendapat bahwa jalma nu migawe sihir teh hukumna kabiroh dosa gede tapi aya tafsiranana ke kaharep. Wa kufrun jeung kufur inda baqil a'immah mungguh sasesana pirang-pirang imam cek sawarehna deui mah salian ti Imam Syafi'i dihukuman kafir jalma anu ngingu kana sihir. Wa huwa jeung ari itu kufur teh eta mahmulun anu dipanteskeun alama netepan kana perkara idang takoda di mana-mana nekadkeun itu jalma tasirohu kana kana napakanana itu sihir min ghairillah ti salian ti Allah nyanya. Pangna disebut pangna Imam Syafi'i berpendapat bahwa anu boga ilmu sihir teh hukumna dosa gede. Nah, hukumna dosa gede. Jeung sasesana imam ngahukumanana teh kufur. Sabenerna mah Imam Syafi'i ge upami teh mah ningali atanapi kaolna Imam Syafi'i lamun teh menyebutkeun bahwa tapak sihir teh meunang sihir, ah berarti sigana ieu mah sigana numutkeun Imam Syafi'i ge bakal kufur. Naon sababna? Sabab geus kaluar tina jalan, geus kaluar tina akidah eta mah. Ngan lamun teh mangan sakadar make bari henteu nekadekeun kana naonana kana taksirna, oh cek saha numutkeun Imam Syafi'i mah dosa gede. Mantak di dia bahasana wa huwa jeung ari itu kufur teh mahmulun alama idza taqada ta'siruhu min ghairillah. Fayakunu maka bukti itu jalma teh takufron jadi jalma kufur bitifak kalawan itifak. Wa amma idza taqada jeung anapun di mana-mana nekadkeun jalma annallaha sanyana ngari Gusti Allah eta ajro ngaberjalankeun Allah adatahu kana adatna Allah bi khalqi umurin kalawan ngadamel pirang-pirang perkara inda qiraatil azimah azaim dina nalika dibaca na pirang-pirang azimah layak puru mangka teu kufur itu jalma. Nah jadi tipangna teh kitunya. Numutkeun Imam Syafi'i mah boga sihir migawe sihir teh tanpa nekadkeun taksirna tina eta sihir hukumna dosa gede. Cek ulama anu sanes mah kufur ngan kufur eta teh lamun teh mah dinisbatkeun atanapi dipanteskeun jalma nekadkeun bahwa sihir napakan. Anapun lamun teh mah henteu ditekadkeun bahwa eta sihir teh boga tapak atanapi napakan tapi eta mah kakuatan Allah nu diberjalankeun dina naon? Dina adat. Nah, maka eta mah hukumna teu kufur. Ittifaq eta teh. Hilafan li ittifaqil Mu'tazilah bari nanyulayaan hilafan bari nanyulayaan li ittifaqil Mu'tazilah. Karena itifakna Mu'tazilah. Beda dari cik Mu'tazilah. Cik Mu'tazilah mah hukumna kufur. Dan khayalan teh ya cik tadi. Terpercaya Mu'tazilah. Ala kufrihi karena kufurna itu jalma. Afada gesmedahkan hukana itakawal sa Suhaimi, Imam Suhaimi, wa Sarkawi, sarang Imam Sarkawi. Dan masalah jin, bagaian ilmu sihir, tuli dipake sana janjin muslim, tak duka hukumna itu mah. Hukumna duka, itu mah duka sami, duka ayah alasan sejin. Wa khuruju an ta'atil imami jeung kaluar tina ta'at ka imam pamimpin imam teh. Wa ingkana jeung sanajan bukti itu imam teh eta jairon lacut bima dina perkara laisa nu teu aya itu ma eta bimasiatin masiat afada geus maedahkeun hukana itu ma teh kana itu kawal teh saha romli imam romli. Wa tawalli jeung ngurus ai qabulil wilayah tegasna nampa kana ngurus wilayah ala yatimin ka anak yatim wa huwa sareng ari itu yatim teh eta sogirun budak zakarun lalaki au unsa atawa awewe la abanu teu boga bapa eta tetep lahu ka itu sogir budak leutik anu teu boga bapa au masjidin atanapi ngantep masjid, ngurus masjid, tengurus masjid. Auli kodoin atanapi pikarna ngahukuman. Aya nu miwara ngahukuman tuluy kurang teu tilih hukuman padahal urang bisa. Sarua eta ge. Wa huwa sareng ari itu qada teh tal hukmu ngahukuman bainan nasi antara manusia.
Aunahu dzalika tawabang sana itu madzkur. Kaiftain seperti kan mere fatwa au wadiatin atanapi titipan au qairi dzalika tawa salianti itu nugas dicaritakeun madzkur teh. Anjami ilwadhoib nyatana tina piras ditina sakabehna pirang-pirang tugas atau pagawean. Ma'a ilmihi sarta nyahona itu si jalma. Ail mutawali tegesna anu ngurus bil ajazi kana apes na ankiya anil kiyami tina migawe bitil kalwadipah kana eta tugas kana eta pagawean. Bihilapima ku perbeda perkara laukana lamun bukti itu jalma teh eta aminan anu kapercaya qadiron tur anu mampu alal kiyami kana ngadegkeun bidalika kana itu wadhaif. Wa wasiko jeung kumandel atanapi kapercaya itu jalma min nafsihi tina dirina itu jalma bidalika kana itu wadhaif. Payan bagi mangka penting naon qabuluhu nampana itu jalma ala dalika kana itu wadhaif. Walau kana yang lamun bukti itu jalma teh qadirun etanu mampu alal qiyami kana ngadegkeun bidzalika kana itu wadhaif. Mana jawabnanya? Berarti walau kana yang sanajan bukti itu jalma teh qadirun eta anu mampu alal qiyami kana ngadegkeun bidzalika kana itu wadhaif. Lakinnahu tatapina itu jalma la yasiku eta henteu kapercaya itu jalma bi amanati nafsihi kana amanah dirina itu jalma. Pawajhani mangka eta aya dua jalan. Eta jawabanna teh. Launa eta lau syartiah tanapi lau jawab. Berarti lau mulai jawaban berarti itu lau syartiah. Kulantaran ayah pak robitna fa wajhani mangka eta aya dua jalan berarti ditu tadi walau kana jadi syarat. Fakila mangka dicaritakeun naon lafad yahrumu. Yahrumu haram naon qabuluhu nampana itu jalma. Wakila jeung geus dicaritakeun naon la teu naon teu haram. Wakola sareng panatos ngadawuh sal husni mam husni wala saka jeung teu mangmang deui jalma fil karohati dina makruhna. Wa iwa uzolim jeng nyumputkan jalma zolim ai iko matihi tegasna netapkenana itu jalma zolim jinya zolim wa iskanihi jeng nyecingkenana itu jalma zolim pimanzilin di imah layak diru anu hentu mampu alaihi kaitu si zolim saman jalma tolaban unyuk perhitungan hu kaitu zolim wa mana jeng gesnyegahu wa mana ajeng geus nyegah jalma huka itu zalim miman ti jalma yuridu anu ngamaksud itu umman akhdal haqi kana nyokot hakna kalmali sapertikeun hartana wal hadi jeung had minhu ti itu zalim ai zalim tegasna ti jalma nu zalim lian dalika kana sanyana itu man uhu ta taridon ridho bi baqa il maksiat kana tumatapna maksiat alati anu ya ta ada anu ngaliwat batas atanapi nu ngarambat rem ngarung ngarembet naun saruha kagorenganana itu lati ilal goyri kanu sejen atawa kabatur kola parantos ngadawu salau ta'ala Allah ta'ala wataku fitnatan wataku jeung kudu sieun aranjeun kabeh fitnatan kana fitnah la tusibanna anu henteu keuna itu fitnah nyaan alladina kajalma-jalma zalamu anu zalim itu ladina mingkum ti antara aranjeun kabeh khosatan kalawan tangtu wa fil hadisi jeung eta tetep dina hiji hadis as-sahih anu sahih min riwayat Aisyah radhiyallahu anha anna Quraisan saya sunah kaum Quraisy ahamu eta ngabingungkeun hum ka itu kaum Quraisy naon sa'nul mahzumiyah tingkahna golongan mahzumiyah alati anu sarokot anu maling itu lati faqalu maka nyarita itu Quraisy man sajalmana yukallimu anu bisa ngobrolkeun itu umman pihadinain masalah idina masalah itu lati Rasulullah ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqalu maka nyarita itu Quraisy la yuhbiru moal bisa ngabejakeun huka kanjing Nabi ila Usamah kajaba Usamah bin Zaid moal aya nu tiasa ngabejakeun ngawartoskeun ka kanjing Nabi kajaba Usamah bin Zaid hubu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tegasna kakasihna kanjing Rasul sallallahu alaihi wasallam fakalama mangka nyarioskeun huka Nabi sa'u sama tu sama fakala mangka nyarios kanjing Nabi fakala mangka nyarios itu Usamah
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka rasul itas atas paa naha nyapaatan gusti fi haddin dina hiji had min hududillahi ta'ala tina pirang-pirang had Allah ta'ala. Sumakuma teras ngada kangjeng Nabi fa khotoba teras mituturan Nabi fa qala maka ngadawuh kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam inna ma ahlaka pastina ngaruksakeun Allah alladzina kajalma-jalma min qablikum tisamimah aranjeun kabeh annahum kana sanjana itu ladina kanu eta bukti itu ladina eta ita saroko di mana-mana maling itu ladina fihim lain kitu eta ita saroko di mana-mana maling fihim di itu ladina saha asyarifu jalma nu mulia taroko tasok naringgal ke ditu ladina huka itu syarif wa ida saroko jeung di mana-mana maling pihim di itu ladina saha adhaifu jalman lemah aku mutah ngaradegkeun itu ladina alaihi ka itu dhaif al hadda kana had. Jadi zaman baheula ge kitu. Lamun teu mana boga kasusna jalma beunghar, orang terpandang, jalma mulia, tidak diperpanjang. Ngan lamun teu mah anu boga kasusna teh jalma miskin, teu bogaan duit, lain orang terpandang, wah asa dikekeak eta mah. Nancep pisan hukum teh had teh. Sa rasul kitu, sa rasul ge. Wa aimallahi sumpah demi Allah. Lau anna Fatimah lamun masa esuna Siti Fatimah binti Muhammad tegasna putri istrina Muhammad sarokot eta maling itu Fatimah lakotong tahyakin nekte kami yadaha kana panangana itu Siti Fatimah. Rawa geus ngariwayatkeun hukana eta hadis Al-Bukhari, Imam Bukhari wa Muslim sareng Imam Muslim. Zakaro geus nyaritakeun zalika kana eta hadis Al-Husni, Imam Husni fi Qom in-Nufusi dina kitab Qom in-Nufus. Cekapalanya, cekaplah panjang-panjang teuing. Wa tarwi ul muslimin wallahu a'lam bis-shawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.